Anjing bau hasim sia modol gehed. Bebeja wae anjing eta ngarabut sampo sagede kitu nepikeun ka ngabodlu di dieu modol kehed. Anjing. Ji mang mang mang, naon ieu mang? Mang, haneut kieu mang, aduh mang. Naon ieu? Ih anjing teh saha ih. Goblok. Ih. Anjing hangit. Ih anjing teh saha lah rambetek na leungeun aing. Tai saha tai saha tai sia kehed. Mabut sampun pikeun ka babai modol sagala rupa. Tah kehed. Mah tuh kana irung aing ih. Ih anjing. Anjing napel ieu mah deuleu ieu deui naon. Ditapelkeun kana irung aing atuh. Ih. Napel di bauna. Hasil mangit di. Bau diambuan wae nya. Ih, dasar. Oh, geus saruh bau ku sia diambuan we kehed anjing napel na leungeun ya kukumbah ah. Boboh teh.